Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Ya para bapak miwa para ibu ikhwatu iman rahimani wa rahimakumullah. Ngarengsekeun hanca urang sedayana batula patali sareng bab paroid ya. Kayak diteraskeun ku bab wasiat margi ieu masih aya kaitan sareng paroid. Ya ini hadis anu terakhir kaitan sareng bab paroid. Wa an Abi Qilabata katampi ti Abu Qilabah ya. Jadi kakoncaranya jadi kakenal dina sejarah Abu Qilabah teh hiji tabiin ya. Jami anu sajaman sareng sahabat nanging teu pamrov sareng Nabi alaihi wasallam. Anjeunna saking ku cerdas sareng kapinteranana disuhunkeun di masa anjeunna supados janten pajabat tinggi sebagai hakim agung. Nanging anjeunna lebih milih henteu nampi kana eta tawisan penolakan, lebih lemolak dari anjeunna kaburnya larikeun diri lah. Jadi menghindari di posisi jabatan sehingga anjeunna hidup di wilayah oge di daerah terpencil di tengah-tengah padang pasir. Dan hiji waktos ya anjeunna kena musibah ya. Ya sejabi para putrana ngantunkeun kantenan keluargana oge anjeunna teruji nyata ku teu ningal oge tur lumpuh ya. Jadi teu ningal bari lumpuh ya. Tapi lisan anjeunna ya, zikir anjeunna teh selalu ngadzikirkeun ya ngabiasakeun zikir alhamdulillah alhamdulillah. Jadi sering gunakeun zikir alhamdulillah atau tahmid ka Allah Subhanahu wa taala ya. Sehingga aya jama anu panasaran gitu, kaget ya. Jami anu tos teu ningal bari lumpuh tanpa daksa, keluarga ge ngarantunkeun hirup nyalira ya, di tengah padang pasir dina tenda. Tapi naha masih keneh tahmid ka Allah Subhanahu wa taala dikina teh. Maka nalika ditaroskeun ka anjeunna ngawaler margi ya saksanaos sim kuring ka icalan anggota tubuh sebagian besar nanya paninggalna oge nu sanesna tapi cenah aya hiji nikmat anu masih ku Allah taala dipihapekeun ka sim kuring ya diamanahkeun ka sim kuring nyata nikmat lisan ya, sehingga ku lisan eta sim kuring masih tiasa muji ka Allah Subhanahu wa taala. Tak anjeunna selalu muji ka Allah. Eta Abu Qilabah jadi luar biasa. Pami telepat murid Ibnu Abbas pami di dieu mah Anas bin Maliknya yang memang ketemu sareng beberapa sahabat Nabi alaihi salam ya. Jadi ceritana terkenal lah di dalam ahli sejarahnya, sejarah para ulama ya, itu Abu Qilabah. Nah, jadi yang pami iman tos ngancik kana jiwanya ujian naon wae coba naon ge teu aya naon-naon. Urang dibere batuk, dibere omikron ge geus sariweuh tu ieu sagala dicarekan ya. Ieu mah lain omikron deui atau Abu Qilabah. Jadi sagala disalahkeun dikaitkan. Padahal ya pangintanya salami dipaparin iman ya separi paparinan lisan mah eta kan urang bisa zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Coba pamit teu dipaparinan lisan ya atau boga lisan tapi teu bisa ngobong eta rugal pisan ya. Qala sasauran qala Rasulullah sallallahu Rasulullah sallam ngadau afrodukum nu paling ahli
paling ngarti karena ilmu faraid di antara aranjeun Zaid bin Sabitin nyata Zaid bin Sabit. Hadis terakhir kaitan sareng ilmu faraid dicantumkan ke Ibnu Hajar patula patali sareng ilmu faraid. Eta hadis pujian ya rekomendasi Nabi alaihi wasallam ka salah sewa sahabat ya nyata putra angkat na kapugurmanya nyata Zaid bin Sabit ya. Zaid bin Sabit salah sewa putra angkat Nabi alaihi wasallam. So Nabi afrodukum anu paling paham paling ngerti karena ilmu faraid di antara arajeun Zaid bin Sabit. Begitu Imam Syafi'i kaitan sareng ilmu faraid upami seueur beda pendapat terkait ilmu waris maka pendapat anu dirujuk ku anjeunna nyata Zaid bin Sabit dia dumasar kana rekomendasi ti Nabi alaihi wasallam. Memang Zaid bin Sabit kenal selain ahli faraid oge anjeunna kutab jadi semacam sekretaris Nabi oge penulis wahyu ya. Nabi alaihissalam. Jadi selain ahli faraid, ahli hitung juga ahli menulis gitu. Karena tisadayana jalma tiasa nulis di zaman aranjeunna nya. Di antawisna Zaid bin Sabit pangintennya. Tasasna ikhwan fiddin hadis teh panjang kersamanya. Pujian Nabi teh sama sanes ka saha Zaid bin Sabit tungkul. Jadi aya sabaraha sahabat nu dipuji ku Nabi alaihissalam. Ya sebagai bahan rujukan ke kapayuna nalika Nabi tos teu aya. Kan sadayana sifat kasayan mah aya ti Nabi lengkapnya. Ya mun dibandingkeun aya jeung Nabi cenah ahli saha faraidnya ahli Nabi atuh. Sagala ge ti Nabi. Ngan ieu mah upami Nabi teu aya, maka saha nu paling dominan ya paling luar biasa. Ya pasti Nabi atuh ya. Hadisna awal namanya nyata Abu Bakrin arhamukum min ummati. Jadi Abu Bakar teh zaman nu paling nyaah paling deudeuh ti umat kaula. Jadi pujian ka Abu Bakar mah arhamukum nu paling nyaah deudeuh gitu. Jadi tabiat teh kan lembut gitu. Wa syaddukum fi dinillah Umar bin Khattab nu paling kuat, keras, tegas gitu kan karena agama militan gitu ya. Keras tapi dinu agama lain dinu pribadi eta Umar bin Khattab. Kenalkan Umar mah nya setan we geus sieun eta ku anu macam-macam di pemerintahan Umar bin Khattab paling keras dalam arti tegas. Jadi selama eta aturan ti Islam enggak ada kompromi negosiasi eueuh pokona mah eta kan Umar bin Khattab mah salat malamna ge di akhir wae nya karena moal kaberangan. Kalau bakar mah kan tabiatna hati-hati. Kalau Umar mah keras. Jadi wa asyaddukum fi dinillah Umar bin Khattab nu paling keras dina agama Allah nyata Umar bin Khattab. Nah, kumaha zaman keur perlu nu keras-keras teh nya teu kudu lemah-lemah wae nya. Kamu ayana musuh-musuh Islam loba nya gitu kan karangan ti umat Islam sekarang perlu anu ketegasan, kekerasannya ya. Aya deui nu katilu nyaeta wa aktsarukum hayaan Utsman bin Affan nupang loba eraan di antara aranjeun Utsman bin Affan. Jadi Utsman bin Affan mah pemalu ya, sangat pemalu. Ya seperti malaikat ge isin gitu. Jadi ulah waka urang malaikat wae ge isin. Jadi pemalu. Malu ge sae. Ya, eraan gitu nya mun nyarios nya tara heureuy, tara poksang gitu kan. Ya mun ya pokokna mah mun aya Utsman mah malu Utsman ya. Ya, jadi Utsman mah tara ngutarakeun maksad na teh ti hareupeun umum itu. Malu sampai nuratus sanes mah malaikat oge ninggal Utsman mah isineun gitu ya. Jadi sifat nu luar biasa. Matak Nabi nalika ngobrol sareng Abu Bakar ya katinggal dua bitisna bahkan pingpingna. Jadi si raksuka Nabi teh rada muka lah gitu nya. Rada nyingkap katinggal dua tuurna itu kan. Datang Umar tila-tilinya katinggal kene calikna ge bari gegelehean
Assalamualaikum, waalaikumsalam. Saha? Abu Bakar, sok masuk. Masuk bari kene ngagoler gitu, bari naon nangunyar. Bari katinggal dua bitisna, dua turna. Umar datang, "Sa eta Umar, sok asup Mar." Assalamualaikum, saya Utsman bin Affan. Tah nalika Utsman bin Affan Nabi nu asalna ngagoler teh nyarane langsung calik rapi. Itu sedakep. Mangga Utsman lebat. Gitu. Ya. Jadi ulah waka urang ya. Jadi saking pemaluna gitu ya. Jadi alim we Utsman lamun lebat gitu dina posisi anu santai alim. Bahkan Nabi nyalirage justru janten ka isina, tapi ka Nabi teh langsung calik, langsung ngarapikeun raksukanana gitu ka sumpingan Utsman. Padahal Utsman teh kan nya sarua we Utsman ge siga Abu Bakar, siga Umarnya, warginanya, ya, minantuna itu. Ya jadi eta wa aktsarukum haya. Mata Utsman bin Affan mah tinggal ya nalika di demo ya. Utsman itu bisa mengerahkan pasukanana keur yang membunuh lah gitu ya, atau menuntaskan para pendemo itu, para pemakar ya. Abdullah bin Sabah kan tokoh nama Yahudi. Utsman mah alim. Ya salah ya, da meureun lamun ayeuna kusa dikerahkeun pasukan meureun kayak tuh parerang di antara kaum muslimin gitu ya. Kan bae lah. Nalika rek dibunuh ge Utsman kan pasrah. Mangga we nya sim kuring geus apa katang tuan sim kuring ti Rasulullah, sim kuring maotna baris dibunuh. Teu ngalawan, make anggoan rapi, bari baca dibunuh secara dolim. Jadi eta tabiat sahabat benten-benten. Jadi orang yang paling pemalu itu Utsman bin Affan. Jadi orang kan perlu karakter-karakter kieu teh. Tong siga kabeh gitu keras nggak boleh atuh. Kayak teu uniknya. Kerasna harus ada. Anu gede kanyahna harus ada. Anu pemaluna ge harus ada. Enggak harus selalu ngobrol atau selalu kocak enggak ya. Rasulullah ge tah kanu pemalu mah kan urang segan. Siga Rasul ge ka Utsman mah segan gitu. Segan langsung teu wantun we nembongkeun bitis teh. Segan ka Utsman bin Affan. Nah, karena Utsman bin Affan mah bakal moal nyarita. Bahkan bisa-bisa moal asup teh. Lamun Rasulullah bari kitu kan. Jadi naon isin urenya isin ninggal bitis Rasulullah sok sanaos kan sanes aurat kan. Aya deui wa alamukum atau wa aktsarukum akhdan bil Qur'an Ubay bin Ka'ab nu paling loba hafalanana loba pangartina kana Qur'an nyaeta Ubay bin Ka'ab. Jadi antara para sahabat nu paling paham ilmu qiraatna, tajwidna, hafalanana kana Al-Qur'an teh sa Ubay bin Ka'ab. Jadi sahabat tuh benten-benten karakterna, tonjolanna lebih ka mana ta Ubay bin Ka'ab karena Qur'an. Kemudian wa alamukum halalan wa haraman Mu'ad bin Jabal nu paling ngarti, paling paham kana bab hukum halal haram nyata Mu'ad bin Jabal. Tak Mu'ad bin Jabal diutus ku Nabi ya. Jadi mubalig ya, sekaligus jadi gubernur di kota Yaman ya, di negara ya Yaman karena dia paling tahu hukum halal haram. Tayena we wa afradukum Zaid bin Sabit nu paling ngarti paham kana ilmu faraid nyaeta Zaid bin Sabit. Tanu terakhir aya wa aminu hadhil ummah nu paling jujur amanah nya dina ieu umat paling amanah mun diberi kekuasaan barang titipan kedudukan nyata Abu Ubaidah Al-Jarrah. Abu Ubaidah eta mah paling amanah. Taku Nabi diangkat jadi panglima perang kan. Paling amanah. Jadi eta ikhwan fillah. Jadi hadis eta sebenarnya panjang nanging diringkas ke Ibnu Hajar ya dugi ka hiji nu ditampilkeunana karena emang pakuat pakait sareng faraid. Nanging pamininggal sebelum nama jadi para sahabat punya karakter nu beda-beda. Ya,
memang umat Islam kudu kitu teu kudu sami kamampuan mah nya justru lamun loba kemampuan kreativitas asal bisa nempatkeun silih heuyeuk silih dukung maju Islam mun kitu mah hiji we sarua kabeh pipaseaeun nya matak ya kurang-kurangna pipaseaeun nya lamun eta we kabeh nah matak adi urang geus sami ya punya kemampuan aktivitas sok bab ieu ieu Nabi itu pandai menempatkan ya eta pamimpin mah ya pamimpin mah kitu pemimpin cerdas pandai nempatkeun posisi nya entong di naon ilmu paroid tong dipasikeun ka si anu ya bab Al-Qur'an tong ka anukeun ini si anu ge bisa tapi nu leuwih pakar nyata Ubay bin Ka'ab tah tentu ieu panginten salain ti nabi ai nabi mah nya kabeh nabi mah kabeh ge kapi milik ku nabinya boh yang keras tegasna nabinya oge kanyaahna aya ti nabi ngan pami dipasikeun ka selain nabi mah jadi banyak cabangna teh banyak. Da ieu panginten para hadirin ikhwati iman rahimakumullah. Jadi teh aya jama anu sampurnanya. Matak Imam Syafi'i mah dumasarkan hadis ieu ngajantenkeun rujukannya. Jadi nalika berbeda pendapat para sahabat ya terkait bab faraid, maka Zaid bin Sabit dijadikan rujukan karena anjeunna punya kemampuan untuk menghitung atau bab faraid. Akhrajahu Ahmadu riwayat Imam Ahmad wal arba'atu Imam Ufat. Aya Imam Ufat eta nya. Cik saha hiji? Nasai, Abu Daud, Ibnu Majah, Tirmidzi. Abu Daud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah. Abu Daud ya Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah. Siwa Abi Dauda kajaba Abu Daud berarti tadi dina Al-Bahiyah mah Abu Daud teu ngariwayatkeun ya, berarti tilunya eta Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah. Wasahu Tirmidzi oge disoekeun ku Imam At-Tirmidzi wa Ibnu Hibban nya kitu deui ku Ibnu Hibban wal Hakim ku Hakim wa illa sauna dianggap lemah bil irsal mursalna ieu hadis. Jadi sauna Al-Bukilabah teh teu kantos papendak sareng Anas bin Malik. Nya karena Bukilabah pendakna sareng Ibnu Abbas itu nya. Jadi pami ningali jalur ieu mah hadis ieu teh mursal. Jadi karena melewati seorang sahabat. Karena Bukilabah sauna teu pendak sareng Anas bin Malik. Tapi pami ningali jalur sanes mah nya salain ti Bukilabah nyata hadis ieu dugi sesama ka Nabi alaihi salatu wassalam ya. Jadi secara umum hadis ieu insyaallah sahihnya minimal hasannya ya. Jadi karangan para ahli ulama memang Zaid bin Sabit terkenal sebagai ahli ilmu faraid itu. Tasabada bab faraid ayeuna lebat kana bab wasiat, babul wasaya, bab wasiatnya. Kan kaitan warisan ada wasiatnya. Ada orang wasiat ya. Biasanya wasiat mah didugikeun jama anu bade kaituna teh ngantunkeun nya gitu ya. Ya. Nah, di urang kan sok aya wasiat. Nah, sok sanajan tausiah ge dinu wasiatnya. Ya, tausiah, nasihat, wasiat. Nah, biasa emang kalau wasiat mah kaitanna teh kaitan sareng harta oge kaituna anu mere wasiat teh karena bade ngantunkeun gitu. Saja ungkapan wasiat digunakan secara umum dina hiji waktos mah. Tapi tangtos nu dimaksudina bab ieu mah wasiat kaitan sareng eta nya jami anu ajeuna masihan bagian warisan anak pangintennya tapi ka salain ahli waris nu dimungkinkeun eta teh teu kabagian warisan eta disebut wasiat itu. Sanajan kan ke wasiat manana tidak hanya hartanya tapi kusabima pembahasan warisan faraid maka tentu tekanana kana harta gitu.
Aya kautamaan bab wasiat. An Ibnu Umar katampi ti Ibnu Umar radhiyallahu anhuma mugi Allah mikaridho ka anjeunna duaan. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuh ma haqqu teu aya hak imriin muslimin hiji jalma muslim lahu syai'un nu ngabogaan harta. Jadi teu aya hak pikeun jalma muslim anu ngabogaan sesuatu teh harta. Yuridu terus manehna mikahayang an yusia fihi ngawasiatkeun eta hartana. Ya bitu maka manehna tinggal lailataini 2 poe illa kajaba wa wasiyatuhu wasiatna maktubatun kudu geus katulis kacatat indahu di sisi manehna. Jadi maksudna pami urang ngabogaan harta, kamu hartana seueur ahli waris atuh kaitungna kahirupanana marapan, maka lamun urang rek wasiat dibere 2 poe keur mikirna gitu teh 2 peuting tanggeus 2 peuting mun teh 2 peuting teh keur mikir saha ieu anu berhak mendapatkan wasiat tapi kaituna manfaat gitu nya teh dibere jatahna teh berpikirna teh 2 dinten geus 2 dinten kudu aya catatanan di sieu tek tanggeus aya. Ya, jadi ieu nandakeun ka urang sadayana pangintennya secara umum yen hiji anjuran ngawasiatkeun sebagian harta nu dipimilikna. Ya, anjuran ngawasiatkeun harta sebagian nu di kadua waktuna nalika rek ngawasiatkeun teh keur saha-sahana itu waktuna 2 dinten keur ngemut beureunya keur ngimpleng kira-kira saha. Tentu hasil dianalisa pengalaman ulah dugi ka nalika wasiat teh nya sia-sia itu. Anu katilu tanalika wasiat teh kedah ditulis. Nah ada aya umur mah teu apa. Ya ari make saksi mungkinnya bisa wae nya ya jama ya saksi. Kan sok poho komo anu dijadikeun saksina ya sok robah akhlakna lobah keyakinanna mata di dieu mah harus dicatat nya catatanna saha mun bisa mah tulisan sorangan bae tulisan batur ge tapi aya tanda tangannya oh iya berarti benar anjeunna teh telah wasiat tah pan teu apal umur mah koknya umur apal teh nah mata kerja jama nu hartana seueur bari ahli warisna marapan nya diberi ahli waris ge pasti papan maka wasiat nungke jumlahna saperti lu eta kedah dilaksanakeun sakumaha dilakukeun ku Ibnu Umar. Nah, jadi Ibnu Umar mah memang anjeunna menulis karena anjeunna kan kaya Ibnu Umar mah pengusaha yang mungkin warisan tiramana Umar bin Khattab. Jadi catat wasiatnya, catat itunya tulisan ya dengan surat entah kayak geuning surat wasiat. Amun aya mah aya stempel. Ini naon lah aya tanda tangan wasiat supaya naon catatan mah menghindari nya hal-hal anu matak piramin. Komo zaman kiwarinya sok ayeuna mah kan rasanya Islam lebih jauhnya lebih dulu gitunya merhatikan ngajagi hal nu matak dipasea sok matak ayeuna mah kan pamit aya catatan naon we nya teh buktos teh ieu kan wah bisa digugat kan katanya Islam mah lebih jauh komo anu sifatna hartana ageung matak maktub ya, ditulisnya simpan jadi administrasi tulis menulis teh ternyata Islam anu ngaieuna kan lamun aya catatan mah anu ngaku-ngaku saya menama wasiat ti si anu sakieu mana buktina pokona mah meunang we gitu pernah nyarita ka abdi kan sok kitunya teh sok rame teh biasana da si jeuna teh cenah keur hirup teh pernah pamit telepat mah tuh jeung pamit telepat mah ka abdi teh cenah pernah wasiat mere tanah sakieu jangan kan sia teh nya mana buktina tamatak di dieu kedaya tuh samunnya tulisanna
Oke tulisanna tingali bener tulisan si jenah teh namanya almarhum. Matak di dia pengen tanya kedaya tertulis ya, itu muttafaq alaihi hadis riwayat Bukhari Muslim. Jadi ma haqqum ri'in muslimin lahu syai'un teu aya hak pikeun hiji jalma muslim anu ngabogaan harta yuridu an yusya fihi terus manehna hayang wasiatkeun. Jadi boga harta hayang wasiat gitu kan. Ya bitu lailatain anu manehna ngimplang salila dua peuting ngimplangnya saha ieu nya pasna kumaha gitu. Illa kajaba wasiatu wasiat teh kudu geus dicatat. Jadi ulah diimplang, ulah ukur nyarita. Jadi ulah hanya sebatas implangan kudu aya bukti kayaknya. Ya kitu mah geus aya tulisan tah tangke obrolkeun nya ka ahli waris tah ka saha. Tak ieu wasiat saya nya bisi saya maot tah harta saperti luna bikeun tah ka si ieu itu. Rek jeung hitung-hitunganna leuwih halus si sakieu moal gramal parasya kitu mah nya. Karena ada catatan kita anu dibere wasiat teh panggil. Udah kan bisa anu nolak mah nya cenah sateu mungkin. Lain teu mungkin tuh. Tak ieu catatanana, ieu tulisanana. Ya. Matak eta. Muttafaq alaihi ya. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Eta ge lamun aya hartana. Kumaha cenah upami hartana saeutik, ahli warisna sarusa nya tong maksakeun eta. Ya, mun sakirana ahli warisna seueur hartana teu loba mah ulah maksakeun udah we pasihkeun keur ahli waris kitu nya. Kan baheula gaya nabi boga aya sahabat boga hamba sahaya nalika rek maot keur gering repot meureun wasiat teh hamba sahana teh rek di bebaskeun kan. Ngajak nabi teh aya mun ieu hamba saya ku anjeun dibebaskeun ahli waris anjeun kan narima naon cenah. Da anjeun boga harta teh ngan eta-etana. Oh nya Rasul. Jadi kumaha atuh Rasul? Tong atuh wariskeun we keur budak anjeun nah gitu. Jadi artinya ya wasiatnya itu ya kerjami anu sakirana hartana pas-pasan eta ge ku ahli warisna ge kurang gitu ya. Ya teu kedah maksakeun tah upami hartana seueur ya, maka boleh wasiatkeun nya ka selain ahli waris. Nya wasiat teh tiasa bentukna teh wakaf teh sami tah oge. Tiasa sedekah naon bagikeun aja. Tah jumlahna sabaraha? Tah ieu jumlahna teh 1/3 paling loba. Jadi 1/3 ge pangseurna. Ya, kan sebagai ulama mun bisa mah cenah kurang ti 1/3 lah. Tah 1/3 tos loba teuing. 1/3 ya. Ya hadis kamarinya hadis solihin ieu teh nya. Karasan we mah karasan sami hadisna. An Sa'd bin Abi Waqqas katampi ti Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala mugi Allah mikarido ka anjeunna sasauran qultu sim kuring tumaros ya Rasulullah wahai Rasulullah ana zumalin kaula teh jalma nu boga harta loba harta. Ya meunangnya tah hadis bini mah. Wala yarisuni teu aya anu baris jadi ahli waris pikeun abdi illa ibnatun li wahidatun kajaba hiji-hijina budak awewe abdi. Siga terus tegaduh garwa meureun nya eta nya. Matak ahli warisna teh ngan putra putrina hungkul. Afa atasaddaqu bisulusai mali kenging abi ngawasiatkeun sedekahkeun tuh nya. Nya nyodakohkeun nya wasiat ku cara disedekahkeun 2/3 harta abdi. Qala saur Nabi la teu meunang cenah. Qultu sim kuring teu maros deui afa atasaddaqu bisyatrih kumaha upami ku abdi disedekahkeun satengahna. Qala Nabi ngadawuh la teu meunang. Qultu afa atasaddaqu bisulusih kumaha upami ku abdi disedekahkeun 1/3. Qala Nabi ngadawuh as-sulus tah 1/3 malah cukup. As-sulus geus 1/3.
Eta ge wasulusu katsirun saperti lu teh geus panglobana eta teh. Jadi ulah leuwih ti mun kurang teh sawias nya, pamikiran teh sawias. Karena wasulusu katsir saperti teh geus loba, mun kurang enggak apa-apa. Ulah leuwih ti saperti lu. Nah ulah leuwih ti saperti lu karena warisan nu pokok mah, kana sedekah wasiat mah sunat. Dari harta waris mah wajib. Ngabagikeun harta waris mah ngawihkeun deui kanu hakna wajib. Sedekah mah wasiat mah sunat, mah nya nu sunat ngelehkeun nu wajib. Ya. Tak nu sunat teu bisa leuwih loba tibatan nu wajib. Tuh, nah ieu innaka saesuna anjeun antadaro lamun ninggalkeun warasata ka ahli waris anjeun agniya dinu kaayaan cukup beunghar. Agniya teh goni ghina al-ghniya khairun leuwih hade min antadarohum tibatan anjeun ninggalkeun maranehanana alatan jadi jama anu balangsa pikeun we ka batur kabeh tah wakafkeun lah tuman budak mah antepkeun sina ngorek sorangan geus gerde gitu adeukna tegar teu meunang ya ulah jadi ninggalkeun ahli waris nu kaayaan beunghar maksudnya cukup leuwih alus tibatan dinu kaayaan susah. Tah berarti mudah urang teu meunangnya poya-poya humar hamurnya naon kana harta pedah keur maju pedah kerja ulah kada perhatikeun turunan urang sadayana itu nya keur ahli waris tah perhatikeun. Nah biasana mun jalma geus susah ya takaffafuna manehna bakal kieu tah. Kafu teh kan dapal panangan, namprak punta penta. Anasa kapapada jalma ikhwan fiddin lamun geus kaganggu hartana da pasti daek teu daek. Nya ge anak nu beunghar nya ari geus seep harta mah pasti kaituna penta. Jadi Islam itu membenci punta penta. Ya takafafun bakal minta-minta sok anjeun milih mana. Nah, jadi orang ulah sok pepujian ari sok dakoh teh ya kadang nu pepujian geuning wah mare kabeh gitu kan wakafkeun harta teh kan gitu aya anu keur ahli warisna hare-hare itu diperhatikeun tuh bahaya kan gede bahaya ya matak ya seperti lu tangke 2/3 keur ahli waris eta wali pertu geus gede atuh ya geus gede. Ta muttafaq alaih hadis riwayat Bukhari. Nah jadi teu naon loba harta ge nya sapertos Sa'ad bin Abi Waqqas ana dzu malin kaula teh jalma nu loba harta teu naon. Ya, teu naon asal digunakeun dinu jalan-jalan kahadean ya itu. Ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah. Jadi wasiat ya maksimal pertilu atau orang sodako seperti itu teh 30% mulainya seperti itu teh 30 lebih lah 30% geus gede atuh so ya urang mun sodako sok 100% ya geus gede atuhnya seperti itu gede cak baheula nu Riyadus Shalihin kan aya hadis gini nya ya ini hadis karomah lah hujan turun di tengah jalan mah teh ninggal gitu nya aya sora di luhur teh tapi teu kaciri jalan mana turunkeun cenah hujan di tempat si anu gitu tiba-tiba teu lila teh katinggal keur leumpang teh tai mah sora turunkeun hujan di tempat si anu cenah ngaranna teh mun Abdullah we nya tempat Abdullah ternyata tiba-tiba hujan teh turun di hiji tempat di hiji kebon gitu rada curiga tah eta moal gitu sora nu tadi teh bener kejadian siga kieu ayeuna nalika sumping ka eta tempat teh ternyata aya hiji kebon nu kahujanan terus aya hiji jalma anu keur ngalirkeun cai aya kebon tatanggana mah sagigireunana halo dogari ditanya bobo ieu ngaranna Abdullah siahnya gitu karena tadi asa ngadenge teh ngaran Abdullah kan itu di sorati luhur teh nya gitu nalika ditaras laras salirate namina Abdullah kaget si petani teh apal ti mana
Eta cenah tadi simkuring keur mapa di tengah pada pasir aya sora. Turunkeun cenah hujan di kebon Abdullah. Buah-buah cenah pas ka dieu teh ninggal hujan teh mung di dieu. Buah-buah salira teh Abdullah cenah ngaran teh nya. Muhun cenah. Oh kitu muhun Abdullah. Kabeget eta jalma nu leumpang. Tah naon cenah rahasiana eta nepi ka anjeun nepi ka disebut sagala cenah eta. Malaikat meureunnya siga namanya. Nepi ka hujan kabaseuh nepi ka hujan turun ka kebon anjeun. Kebon tetangga anjeun magding gararing halodo. Anu gitu. Tah ayeuna bercerita orang itu teh. Kaula upami hasil tina ieu tatanan teh kebon teh dibagi 3. Ya, sapertilu keur modal. Nya keur modal keur bolikeun balanja. Sapertilu keur keluarga bati, sapertilu disodakokeun ka fakir miskin. Berarti wasiatnya. Oh, paingan atuh nya. Malaikat nepi ka turunkeun di kebon. Tak lamun kebon kagaringan wae, gagal panen wae. Teka hasil wae ya moal jauh eta mah. Tara sodakoh dinu sodakona ge kurang ti saper sok sing loba sapertilu atuh ka dieu. Nah nih kabehnya ka kita teh hadisna teh ada. Jadi Allah ge nya beda kan ahli sedekah mah nya. Jadi sepertiga itu sudah banyak. Ya, urang masakan menjarang sapertilu nya tinu harta. So gaji 3 juta sabulan. Mun sapertilu sabaraha? 1 juta. Iya mah lain 1 juta sabulan teh dicokot 15.000, 3 juta sabaraha? Nya teh bae iuranna nu pokok heula. 15.000 tinu 3 juta cik sabaraha 11%. Kan iuran 15.000 sabulan gaji 3 juta kira sok bari dianyuk teh hayang dibebaskeun kasebeleun naon jadi galak teh nya seberapa kan udah wae sok Pak Haji sabaraha urang teh kopi sok sabaraha tong kopi atuh nama ieu naon kuota cak sok seueur sok subir kadang teu kahartos ku akal sehatnya manepi ka nya ditawar kene bakal mayarna bari hararese nya di Jamah Batur di dieu mah tara insyaallah. Itu ngeri gitu kan, masyaallah nya teu da. Bari eta anu bakal jadi nembus ka alam. Akhirnya teh kan 15.000 sabulan. Ya kan 0,1 urang sekali sok ya tak kasar sekali gue sabaraha nya kali jajan tagalega ya, sekali ameng kan di atas 15.000 ya tapi lamun pas ker iuran mah saberatnya jadi nya berarti urang teh masih kene jauh atunya siga ieu sahabat Sa'ad bin Abi Anu terakhir ikhwan fillah rahimakumullah masih seputar wasiat. Wa Aisyah katampi ti Aisyah radhiyallahu anha mugi Allah mikaridho ka anjeunna ana rajulna hiji lalaki atan Nabi sallallahu alaihi wasallam sumping ka Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala teras ngadauh eta maros ya Rasulullah wahai Rasulullah inna ummi ya saya sunah pun biang ummi teh ibu abi uktutilat ngantunkeun nafsuha dirina. Jadi uktutilat nafsuha teh ngantunkeunna ngadadak. Ngantunkeun mah ngadadak. Maksud teh tanpa teu damang heula, tiba-tiba sehat gitu. Ya geutuk. Ya. Jadi inna ummi saesunapun biang uktutilat nafsuha dirina ngantunkeun ngadadak walam tusi sehingga can sempat wasiat. Can kantos wasiat ya. Wa adunuha padahal simkuring gaduh sangkian ka anjeunna lau takal lamat lamun mah anjeunna tiasa nyarios nya lamun mah dibere kesempatan kitu nya ya mau tatelah teu ngadadaknya ya rada aya kesempatan kitu nya teu damang repot heula aya kesempatan nyarios tas sodakot pasti anjeunna bakal sodako bakal wasiat erek sodako
Tapi abi gaduh panyangki cenah ieu teh. Si ibu teh pun biang teh dalamun maotna ya repot heula terus aya kesempatan tiasa wasiat mah pasti pun biang teh bade wasiat nyata bade sodako. Afalaha ajruna hapikeun anjeunna kenging pahala inta sodaqtu anha lamun simkuring sodaqoh atas nami anjeunna atanapi ti anjeunna. Qala Nabi ngadauh, "Naam." Benar, leres. Ya. Muttafaq alaih, hadis riwayat Bukhari Muslim, wal lafdhu li Muslimin, redaksina riwayat Muslim. Jadi maksudna ikhwan fillah rahimakumullah. Jadi putranya, ya putra kan sebagai jami anu paling caket hubungan sareng ibuna pangitanya. Ya, pami dohir hadis ieu mah kan seolah-olahnya memang kitu dohir namanya. Jadi seolah-olah jadi hiji jama hiji jami anu tos ngantunkeun hiji jama boleh bersedekah atas nama orang yang sudah meninggalkan gitunya. Dohir hadis ieu mah katinggalan. Ya, padahal hadis ieu tentu pami ditafsirkeun apa adana dohirna ieu patojanya bertentangan sareng ayat-ayat nu sanes. Ya, di mana pami jama ngantunkeun in qata'a anhu amaluhu amala terputus ya. Oke, ayat Al-Qur'an wa an laisa lil insani illa masa. Teu aya pikeun jalma kajaba tinu hasil usahana sorang. Jadi otomatis pami urang sedekahnya buat urang. Nah, tapi hadis ge teu ngaleungitkeun sesama kahadean ti putrana. Kana jama teh ya Rasulullah kenging abdi sedekah. Ya kenging atunya. Nah, jadi tetapnya sedekah nama, sodako nama atas nami putrana. Ya, atas nama putrana. Nah, putrana eta engke ibuna kabagean mah kabageannya. Tapi sanes mengambil sodakoh ti putrana pahalana ya, tapi pahala mandiri we bonus di Allah Subhanahu wa taala. Karena naon? Karena jasa itunya itu ya. Jadi tiasa enak oper pahala enak urang nu sodakohna dibikeun pahalana keur nu ngantunkeun kan urang sok aya nya ya jama ieu mah sedekah ti si jenat cenah kan ya. Pika nu kurban oge kan. Ya. Kurban ya kan ieu kang usaha ieu mah anu tos ngantunkeun cenah ya kan. Padahal pami jama tos ngantunkeun mah teu bisa beramal saleh. In qata'a anhu amalu putus. Nah, jadi atuh kumaha supaya si anu tos ngantun teh kengeng kahadean nyata tilu tadi nya sedekah jariyah, ilmu nu manfaat atawa budak saleh. Udah we budakna ayeuna nu sodako ya. Misalna lamun kolot urang baheula teh boga cita-cita keur hirupna teh hayang anu teu cumpon nya, terus kurang rek dicumponan teu kedah mengatasnamakan sepuh urang, udah kurang lakukeun atas nama urang nya. Baheula teh hayang umroh kolot teh hayang haji teu cumpon urang we ibadah haji, urang we ibadah umroh. Teu kudu ieu mah haji nu sae, haji nu almarhum atau almarhum amal teu tiasa ya. Tiasa ya. Nah, jadi dina Islam mah nu namina amal seseorang ya keur urang ya. Siga urang ya pami urang ngada cengek nu ladana saha? Monyok ka batu. Ieu mah cenah keur si anu waregna urang tuang. Ya bisa. Umpami urang nu tuang nya anu wareg. Ya, mun urang tuang nu wareg batur tuh geunahnya. Dioper ka itu tah. Otak panginten makna hadis ieu. Jadi sanes makna secara dohirnya. Jadi putrana memang anjeunna bersedekah tapi tetap si ibuna ge kengeng kahadean ti putrana nah. Lantaran budakna bisa daek sodako teh lantaran atas atikan didikan tinu jadi gitu. Ya, jadi ya hampir saminya. Jadi bahasa wasiat nya kita bahasa umum ya. Tapi
Tapi upami dikhususkeun kaitan sareng paroid wasiatnya nyata bersedekah harta. Bersedekah harta, tapi jumlahna ulah lebih ti sapertilu ya. Jadi ulah nyangsarakeun kulawan. Terakhir ya. Nah, jadi warisan mah teu aya pakuat pakait sareng kasolehan. Misalnya orang boga budak kesebeleun budak teh ngaruksak hirupna teh nya. Jadi ngaruksak teh gitulah make duit wah lain sebagainya. Keuheuh tah kolot teh nalika rek maot disodakohkeun kana lain diwasiatkeun. Antepkeun lah budak kitu mah detuman cenah. Itu enggak bisa. Enggak boleh. Jadi ulah dendam ulah pakuat udah tetep ya. Mun aya budak aya nu soleh nu hiji teu soleh misalnya. Ya nu hiji bageun nu hiji bader itu. Tetep we dina warisan mah tong dibeda-beda. Mun budak duana lalaki kudu sarua. Wah saya tahu kan baiklah da baheula ge keur ngorana cenah. Ngorotan wae duit kolot cenah lah bere we saeutik lah untung dibere ge saya mah. Enggak bisa iwan. Tas ieu mah cenah da bageur pisan ka kolot teh ya. Enggak bisa, tetap warisan mah rek budak bedagong, rek budak bageur oge sesuai aturan gitu. Ya gitu. Ya, mungkin we antepkeun da hartaan aranjeunanya. Jadi urang ulah ikut campurnya gitu nggak bisa itunya pami dina warisan pami dina sedekah eta pangintanya aya di sabaraha hadis lah pami telepat aya beberapa hadis mudah-mudahan ketiasa tepang deui dina malam minggu anu sanes pangintanya terkait sareng wasiatnya mudah-mudahan nambih ilmu kanggo urang sadayana. Oke tiasa jantan non mere manfaat mere semangatnya ya bilih orang sadayana ngagaduhan harta anu ya sakirana seueur ageng maka sae eta pami saperti luna atawa di bawah saperti luna diwasiatkeun ka jami anu sanes selain ahli waris. Subhanaka Allahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Qul qouli hada wastaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi